Kumaha caritana ieu 2 tambah 8 11. Ih. Ulam dicinta, pucuk pun tiba. Samsul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia, Dut. Capek aing. Aduh. Sul. Aing palusin jasa, Sul. Hayang ngarokok, gajian encan. Emang sia gawe di mana ayeuna? Henteu gawe. PA sia gawe henteu naon tuh hayang boga gaji. Ngomong-ngomong, ieu boga kenalan teu? Kenalan naon? Atuh nu dukun kitu naon be lah. Sia nek naon kayak dukun? Pusing aing lah, Sul. Gawe henteu naon henteu. Hayang ngarokok ge hararese. Aing mah nu ngepet ke tuyul ke naon kajeun aing mah. Geus kieu mah ah. Sia bener, Dut. Aku bener lah. Aing mah nu keluarga hayu. Lamun bener sia ayo ku aing diantar ayeuna keneh. Hayu. Bener sia nya? Tekad aing geus buleud. Buleud pokokna mah. Asanya. Ih. Kopi aing mah embat bae. Oke jadi. Ih, ayo ah. Geus. Enggak, enggak. Ye, kan sia daruk di dinya. Siapa aing dukuna? Sia di handap kudu nama. Sia sih di HP. Udah bah. Ulah adab sia ka aing. Maaf, Bah. Are perlu naon sia ke penting-penting aing mah aing. Hah? Kalau aing keur tiktokan bae. Kieu bah, ieu bobatan urang gawe embung, naon embung, hayang beunghar. Penyakit orang susah. Oh kadaek. Gawe hayang beunghar mah. Teu aja sih hayang naon datang ka dieu. Iya bah, bobatan kula bah. Omong duit. Saya hayang meuli tuyul, Bah. Hayang tuyul? Heeh. Hayang nu second apa nu anyar? Mun bisa mah nu anyar, Bah. Hayang nu anyar. Mahal. Moal kaduitan ku sia nu anyar mah. Parabna ge hese. Kudu neangan rangda nu susuna gede. Berat amatnya parabna. Lamun cenah nu rangdana nini-nini kajeun, Bah. Penting mah susuna gede, Bah. Itu. Ya dibere susu nini-nini. Hayang mabok sia tuyul aing. Mabok susu kadaluarsa. Teu bisa. Kudu rangda anu ngora keneh. Aduh, teu sanggup, Bah. Sakitu mahal teuing. Ye. Sia bogana sabaraha duit ku ari? 70.000, Bah. Yah. Aing ngajual tuyul kos ngajual delan bae nego sagala sia. 70.000 ge kurang gope. Itu. Anggas. Lah. Gas gas gas. Kasih bae aing lah. Aya nu second tuh. Lumayan. Udah nggak nyokot heula tuyulna. Cicing sia, gelempangan bae sia. Nu kayak nu meuli sia. Ya. Aya ge nu kos kieu anu 70.000 mah sia. Kajeun lah, Bah. Itu kajeun lah. Kajeun. Tapi engke hasilna ge leutik. Kajeun, Bah, leutikan ge. Cicing sia. Dek anu meuli lulumpatan bae sia. Ya. Daek teu sia jeung jelema ieu ilu. Hah? Daekeun. Daekeun. Ulah poho paraban usianya. Eta, Bah, ngomong-ngomong, lamun nu ieu parabna naon, Bah? Babari nu ieu mah parabna. Paling ge endog sireum, nya endog reungit sia parabna babari ieu mah. Buset, Bah. Eta tuyul apa cupang? Kan nu reungit. Yeh, macem-macem sia. Tuyul aing disarokeun jeung lauk cupang. Ieu mah parabna babari. Ula-ula susu nini-nini, teh jus ge daekeun. Kok bisa gitu sih? Kajeun lah, Bah. Jadi ya. Aduh, boga oge. Haju ieu kumaha, Bah? Engke sampe imah dikumahakeun. Engke ku sia datang ka imah buka. Nya. Heeh. Ulah poho parabna. Siap, Bah. Pasti amanatna ku kula dilaksanakeun. Duitna. Ana duitna. Sia ngomong bae. Bohong ge sia. Ampura, Bah, kurang gope. Kajeun gope deui mah. Nuhun ya, Bah. Aing izin sedekah bae ka sia. Heeh, nuhun. Ke balik deui. Sekali itu. Tuyul second laku lumayan. Hasil sadut. Lumayan, Cul. Kajian second ge leletikan. Mungkin hasil jadi pas jadi gede. Sia lamun geus hasil ulah poho aing sadut. Tenang bae. Ayo, urang balik. Daek bisi euy kataripuh. Eta mah padahal tuyul geus akhir. Paling ge batas waktuna saminggu deui. Urusan ku yang dijual ge geus males eta tuyul teh rek nyiar duit. Eta bolos ya. Tiktokan deui aing lah. Lumayan 70.000 yang depo.